bulan kemarin saya katakan takwa at-taqwa hahuna. Takwa teh di hate. Loba jalma anu alibadah tapi hatena naudzubillah. Dalam perkataan ulama wajah ba'd al-mufassirin rahimahullah taala fi qouli ta'ala, kalau untuk membahas masalah takwa ayat Al-Qur'an pertama memerintahkan sering kita dengar ittaqullah haqqa tuqatih. Ini sering kita dengar apalagi ketika sholat Jumat. Bahkan wasiat bertakwa itu adalah salah satu rukun daripada khutbah Jumat ya. Rukun daripada khutbah Jumat, di dua khutbah Jumat kudu aya wasiat takwa. Dua ayat. Lamun teu make wasiat takwa, ngawasiatkeun takwa ka mustami'in, gak sah khutbahnya dan tidak sah salat Jumatnya. Apa itu ittaqullah haqqa tuqatih? Ini perintah dari Allah, bertakwalah sebaik-baiknya takwa, sebisa-bisanya takwa. Ya. Sebisa-bisanya takwa. Mentok habis-habisan untuk takwa. Itu yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Huwa ayuta' fala yu'sa wa yudhkar fala yunsa wa yushkar fala yukfar. Ini artinya haqqa tuqatih. Geus moal bisa. Artinya haqqa tuqatih teh urang teh diperintahkan Gusti Allah kudu taat, tidak boleh maksiat sedikit pun. Saeutik teh meunang. Kan manusia masuk aya maksiat lain. Maksiat leutik. Kumaha bet nyaek mun di pinggir jalan aya awewe teh dijilbab buli jiran, kadang-kadang buukna ya beureum. Ya hejo leres. Aya udah ada katempo, masya Allah kali nempo ka hareup gara-gara aya nu make lekton, make katon jadi ngalih sedang diklakson. Heh, aya nu kitu. Aya teh nu kitu. Tut cenah. Akhirnya teh kalieu gede kali ngalieu. Subhanallah. Nya memang manusiawi, tapi ini perintah dari Allah. Unggal Jumat urang milengkeun hak untuk temenan. Cilaka nempo ka itu teh. Nanti kita ada penjelasannya, ini belum selesai. Ya, ayuta fala yusa, taat teu meunang maksiat, wa yudkar fala yunsa. Kudu emut bae ka Gusti Allah teu meunang poho saketik ge. Saeutik samenit, kan samenit. Sadetik poho ka Gusti Allah teu meunang kudu inget bae. Bisa ka situ? Moal bisa hesek. Wa yushkar fala yukfar, kudu syukuran bae. Wah, geus ripuh. Tapi tidak boleh ripuh ini. Nah, ini yang disebutkan haqqa tuqatih. Walan yastati al-abad walau kana lahu alaf nafs la nafsihi wa alaf bi umrihi ila umrihi ayattaqillaha haqqa tuqatih walau anfaqa jami'a dzalika fi ta'atillah wa mahabbih. Geus moal karah bisa Sahabi Abdullah Haddad. Erek napas tadi beres 1000 tahun ge moal bisa nu kawas kieu mah. Karao cenah. Moal karah bisa sampai bahkan di doana Nabi waqad qala Abdul Ghaimin bihaqillahi ta'ala wa akmalu Muhammad sallallahu alaihi du'ai i'tirafan bil ajiz. Nabi Muhammad yang mengakui semua bisa nu kieu. Nunjukkeun ka umatna bisa kitu teu maksiat sama sekali moal bisa. Moal bisa. Bisa kitu emut teh Gusti Allah teu kudu poho teu beunang poho teu bisa. Sampai Nabi Muhammad mengajarkan doa a'udzu biridhak min sakhatik wa bimu'afatika min 'uqubatik wa a'udzu bika minka la uhsi thanan 'alaika anta kama athnita ala nafsik. Di sini Nabi Muhammad pun sering mengajarkan doa kepada para sahabat-sahabatnya dan umat. Perintah Allah seperti itu Nabi Muhammad tangguh. Nah, akhirnya Nabi Muhammad ngajarkeun doa ka urang-urang tah, ya Allah, Nabi Muhammad ge nyariosna a'udzu biridhak min sakhatik. Selalu saya berlindung kepadamu ya Allah atas amarahmu. Dari amarahmu itu saya berlindung. Karena setiap maksiat pasti Gusti Allah ngamun urang maksiat Gusti Allah ngamuk teh. Hanya ngamuk, langsung kita ini berlindung sama Allah Subhanahu wa taala dan meminta maaf kepadamu ya Allah atas perbuatan-perbuatanku ya Allah. Ya, di sini dan kami tidak sanggup untuk memujimu. Ya, tidak sanggup untuk memujimu. Ya, memujimu sebagaimana engkau memuji dirimu sendiri ya Allah. Waqad balagana annal malaikah lam yazalu min khalaqahum fi ruku'i. Malaikat ge anu dipitakan ruku, sujud baik Gusti Allah Subhanahu wa taala, mereka nanti hari kiamat mengatakan subhanak walakal hamd ma arafna haqqa ma'rifatik wala abadna haqqa ibadatik. Malaikat ge nu sakitu hebatna ibadah nanti manusia. Ruku baik, sujud baik. Anjeunna ge hari kiamat nyarios malaikat-malaikat teh. Naon nyarios ka Gusti Allah? Ya Allah, ibadah urang teh tidak
menghasilkan sebaik-baiknya ibadah. Sampai sakituna malaikat. Tidak menghasilkan sebaik-baiknya ibadah kepadamu ya Allah. Malaikat seperti itu. Dan waqala ba'dul ulama, bagaimana solusinya di sini? Memang katanya para ulama, Allah taala mengatakan ittaqullaha haqqa tuqatih. Ampun, bisa orang-orang makawas gitu. Turun lagi ayat. Dalam sebagian ulama mengatakan ini menghapus dari ayat, pengertian ayat yang pertama haqqa tuqatih. Tapi para ulama lain mengatakan ini yang benar. Jumhur ulama mengatakan bukan, ini mubayyinah, nerangkeun di ayat pertama. Naon ayat nu kadua nerangkeun ayat anu ittaqullaha haqqa tuqatih. Dalam Al-Qur'an sebutkan fattaqullah mastata'tum. Geus lamun maraneh ngaku teu barisa ibadah kawas kitu, takwa sebaik ujung-ujungna sahebat-hebatna takwa, geus sok takwa semampu Anda. Lihat sayangna Gusti Allah ka hambana, ka umat Kanjeng Nabi. Tapi semampunya di sini jangan diartikan sama kita arti kata ngagampangkeun. Jalep mampu nate kieu puntennya Bu. Urang kita kira kuat di bumi abdi mapah ka pande. Kuat teu? Kuat lah nu ngarora mah nu ini meureun geus lumpuh. Kan ada yang kuat, ada yang enggak kuat. Nah, kalau sama model saya, model ADD atau Pak Haji masih karuan lah mapah. Terus dia bilang, "Lah teu kuat bib, naik sepeda bae." Bohong berarti. Kuat buktina. Wah, mungkin berarti ini. Nah, kadang-kadang kan semacam itu. Geus da cenah, teu nanaon teu salat ge. Arti kata urang mah mampuna dengan salat lohor jeung asar bae. Bohong. Maghrib, subuh nya bisa. Jadi arti kata kapasitas semampunya di Al-Qur'an di sini melihat kapasitas dari keadaan kita, bukan keadaan yang menipu diri kita sendiri. Lamun nu nyariosna punten jalmi lumpuh, geus teu kuat, nu kudu dibopong. Aduh abdi teu kiat mah nyalira ka pande teh kudu dibopong. Terus mangga sama seperti orang yang sudah tidak mampu, dia sholat untuk berdiri, silahkan dia duduk. Ya mantep mampu nanangtung tapi sholatnya duduk. Nah iya, jadi kalimat mastata'tum di sini tuh bukan sengeunahna urang, tapi tergantung memang sejujur-jujurnya kemampuan kita. Contoh setiap sholat 5 waktu ketika mendengar adzan di masjid, mampu telah ke masjid? Mampu tak? Mampu, tapi kunaon loba nutup ka masjid tak eta. Ini contoh kecil. Kalau mampu ya harus datang, artinya harus datang ke masjid. Kecuali ada faktor dari hukum ilmu fikih ya. Arti kata apa? Seperti ini. Di rumahnya ada orang yang perlu jamaah ditemanin. Kalau seseorang itu ke masjid, yang di rumah terbengkalai, dia tidak bisa ke masjid, itu boleh. Ada udzurul jum'ah wal jamaah, ada dalam hukum fikih. Ini mah secara, nah itu pun ilmu fikihnya nanti mempelajari daripada ilmu fikih. Jadi ketika Allah Ta'ala memerintahkan datang turun ayat ittaqullaha haqqa tuqatih, marane teh kudu bener-bener ibadah ka urang. Kemenang poho saeutik ge, ulah urusan dunia teh kemenang. Waduh, teu bisa ya Allah. Kemampu nya geus samampuna, akhirat turun ayat teh naon samampu. Nah, tapi samampuna ieu teh kudu kumaha nyaho kapasitas urang ulah mempermainkeun agama nu memang hakikatna mampu tapi pura-pura teu mampu. Sarua urusan sedekah misalkan. Urusan sedekah mampu anjeunna masihan, tapi manehna ngomong naon geus lah kajen doa ge sarua bae sedekah. Nya beda. Duit aya doa teh Nabi sarua bae doa teh sedekah maneh mampuna. Aya duit nya ngaluarkeun duit, doa mah ge dieu mah doakeun ongkoh. Ieu mah duit aya, tenaga aya, pikiran aya, dipenta duitna teu mere. Hayu batang bareng gotong royong. Teu daek. Mikir hayu ikut nimbrung teu daek. Dan doa bae nya salah nu kieu mah. Ge keluar ti mastata'tum nu kieu mah. Lain samampuna nu kieu mah, geus kurang ajar ka Gusti Allah, geus dimudahkeun masih angger keneh bae nawar ya. Waqala al-ayat tsaniyah mubayyinah, nerangkeun nu ayat pertama.
Wa in kana lahu dzalik law arada wa amra li anna lahu ay yaf'ala fi mulkihi wa sulma yasha walakin subhanahu wa ta'ala qad khaffafa wa yassara. Allah sayang ka umat Kanjeng Nabi dimudahkeun deui. Yuridullahu wa qala ta'ala di surat An-Nisa yuridullahu ay yukhaffifa ankum wa khuliqal insanu dhaifa. Lemah manusia teh diciptakeun ku Gusti Allah. Allah memudahkan, meringankan di antara kalian umat Nabi Muhammad SAW, hamba-hamba Gusti Allah. Wa khuliqal insanu dhaifa. Allah nyiptakeun manusia teh lemah. Yuridullah bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah mah moal nyusahkeun, moal daek ngahese-hese urang. Allah mah mere merintah teh nu gampang. Coba mun dipikir-pikir. Perintah ti atasan jeung perintah Gusti Allah hese mana? Contoh, atasan pagawean atau seorang guru atau seorang kerja yang di kantor atau seorang pedagang, perintah-perintah dari bosnya lebih sulit dan lebih susah dibanding perintah Gusti Allah. Perintah Gusti Allah mah salat 5 waktu sabaraha menit? 5 selama menit. Tapi perintah dari atasan kadang-kadang genep jam hareupeun komputer tah ngalembur, gampang bae. Allah lebih mudah, Allah lebih gampang merintahkan. Menang leuwih gede pahalana, leuwih menang leuwih jazana, balasan ti Gusti Allah leuwih ageung naon kenikmatan di akhirat lamina. Perintahan atasan mah jadi daki, duit teh daki, leres bae menang ayeuna kan we aku mau damelana nyupiran. Kadang-kadang kan sok aneh nyupiran, balik-balik ke imah capek, duit beak ku pamajikanna 50.000 bari jeung ninggalkeun salat. La ilaha illallah. Nyaripuh begitu. Masya Allah. Padahal perintah Allah ini sangat mudah. Allah tidak akan menyulitkan hamba-hambanya, apalagi umat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Imam Ghazali rahimallahu taala fil Ihya lamma nazala qouli ta'ala lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah syaqqa dzalika ala ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya, Imam Ghazali ngajelaskeun ketika turun ayat Allah dalam Al-Qur'an yang menjelaskan tentang lillahi ma fis samawati wa fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah. Ya, naon anu dikeluarkeun jeung aya nu terlintas dalam hati, can ngomong masih terlintas jero hati naon eta jelema jero hati ya jelema teh goreng-goreng patut teuing dosa menang dosa. Itu ketika ada ayat ini turun, para sahabat ngajelerit, wah nyeri poe kieu mah beusina urang 24 jam dosa kabeh. Ada urang teh muamalah teh kadang loba kunuha hate komo nu hilupna di pasar. Jelema nu pincang, jelema nu hideung, jelema nu bodas, jelema nu sipit, jelema nu molotot mah goreng-goreng teuing, aduh molotot mah jero hate ngomong gitu. Eta geus dihisab ku Gusti Allah. Para sahabat wa syaqqa dzalika ala ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Biar kita tahu dari penjelasan ini Al-Imam Ghazali, ya Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad menjelaskan tentang Imam Ghazali biar tahu ya Gusti Allah mah moal ngahesekeun umatna, moal ngahesekeun hambana, moal ngahesekeun umat Kanjeng Nabi. Memang ini ada ayat di sini. Tapi ketika Allah turunkan ayat ini, di situ para sahabat mengatakan, "Ya Rasulullah, kullibna ma la nutik." Fahimu mil ayah. Ya Allah, ya Rasulullah, teu sanggup mun kieu mah. Kumaha ieu urang cenah? Apa katanya Nabi Muhammad? Aturiduna an taqulu kama qulta Bani Israil? Mana teh cenah? Mun aya ayat turun, ulah komplain, tarima bae. Sahabat, aduh kumaha? Tarima. Anu di hate mana pika gorengan keluar, ngece batur lebet dinu hate, dihisab Gusti Allah, tarima heula. Ditarima. Jangan seperti orang-orang Bani Israel senengna komplain ka nabina, Nabi Musa komplain, Nabi Daud terus dikomplain. Jangan seperti mereka Bani Israel. Ya, walakin qulu sami'na wa ata'na. Enggeus narimakeun bae. Sami'na wa ata'na. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Akhirnya turun ayat. Kanjeng Nabi, maneh teh boga nabi nu dicintai ku Gusti Allah. Ketika turun ayat dari Jibril, ulah komplain,
geus urusan urang jeung Gusti Allah. Mana nih loba komplain ke sieuna siga Bani Israil os narimakeun. Ketika ente menerima Allah Arhamur Rahimin, Allah sayang kepada hamba-hambanya, Allah tidak akan menyusahkan daripada hambanya. Turun langsung kedua ayat, amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbi wal mu'minun kullun amanna billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na. Geus nurut bae, sami'na wa ata'na. Ulah Bani Israil mah nya tapi wa asoina akhirna mah siap. Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Geus Gusti Allah mah engke ngampuni. Akhirnya turun daripada hadis Rasulullah SAW khususnya untuk umat Nabi Muhammad, tujuwizli an ummati anil khata'i wa nisyan wa mastukri alaih wa mahaddatu bi anfusahum ma lam yaquluna aw ya'malu. Turun ketika ayat itu, ya bahagianya Rasulullah SAW dengan menghususkan Nabi besar Muhammad, dihususkan umatnya oleh Gusti Allah. Gusti Allah mau ngahitung, arti kata moal dihitung dosa lamun kajalmi anu ngalakonan tapi anjeuna poho yang lupa itu, ya wa minal khata wanis wanisyan geus nu para roho mah moal dihisab deui, tapi ulah sok popohoan, ya ulah sok popohoan. Itu ada hukumnya dalam ilmu fikih. Contoh mana ke suatu orang acan, wala poho, ya tinggali poho namanya teh kumaha? Bener-bener poho, aya hukum di syariatna, tak pohoan. Ini ada hukumnya syariat. Ada hukumnya syariat. Pohonnya mungkin dia gini, kebiasaan dia menjahit, ya, kebiasaan dia menjahit, contohnya ngajahit sampai poho waktu ya Allah, tak itu nggak apa-apa. Tapi kalau lupanya itu lupa disengaja, udah waktunya. Tukang jahit pun dia nggak tahu waktunya, misalkan listrik parem lah, kumaha lah, teka tempo, nah eta teu naon. Tapi kalau di situ lupa, arti kata melupakan dirinya, lupa disengaja, beda deui. Sama dengan orang yang tidur, tahu-tahu ketiduran, dia biasa tidur apa namanya, malam jam 8, jam 9 dia tidur jam 2. Subhanallah hudangna jam 6. Dosa nu kitu teh henteu dosa, tapi bener tingali jam 2 teh keur naon? Lamun begadang urusan dunia dosa. Udah tahu dirinya nggak bakal bangun subuh, tapi anjeunna maksakeun begadang dosa. Tapi lamun anjeunna geus tenang, subuh bakal hudang, yakin. Sare jam 2. Hudang jam 6 ada teu naon. Tapi isukan udah diulang, udah tahu ente kemarin kan nggak bangun. Deulah teu naon aya mah. Bisa deh jam 2 deh, udah wah teu bisa nu kitu mah. Nipu Gusti Allah, moal bisa. Wallahu khairul makin, moal bisa Allah ditipu dayakan. Jadi aya hukum lagi eta dijelaskan ke urusan ilmu fikih, ya di kitab Safinah pun ada nanti urusan ketika dia lupa dalam ibadah. Dan juga wa mastukrihu alaih eueuh hitungana naon jalma anu dipaksa. Ya, anu dipaksa. Misalkan maaf diperkosa, ditalian, dipaksa, awewe nang ngilu dosanya henteu da diperkosa aing mah. Itu contoh. Tapi kadang-kadang diperkosa sarua ngeunaan lanjutkeun aya edan gitu mah. Alana lain merkosa, setan nu kitu mah awewe na ge. Teruskeun cenah tenan. Wah, nya dosa. Atau dipaksa dia ditali, ya misalkan disiksa, enggak boleh sholat, ya seperti orang-orang yang di luar negeri kadang-kadang ya. Yang punya dunungan di Bobodo bisa sholat sampai ke luar negeri, wah di Singapura sholat tuh bisa dan naon tuh bisa, kumaha namun tuh sholat disiksa, wah ini terpaksa. Kadang-kadang sampai di luar negeri mah sholatnya di kamar mandi. Pembantu yang kerja sana tuh TKW yang di tempat-tempat arti kata seperti kerja di mana Singapura, ya di tempat-tempat yang bukan non muslim itu biasanya mereka ngumpet sholatnya. Kalau ketahuan dipukuli, kadang-kadang jahat seperti itu. Ini orang-orang yang arti kata ikrah, yang dipaksa, yang dianiaya dan dia dilarang untuk ibadah, itu pun tidak dapat dosa. Dan juga wa mahaddatu bi anfusahum ma lam yaqulu aw ya'malu, dan juga apa yang ada dalam hati ente belum dikeluarkan masih dalam hati. Jelema jero hati ya. Hidung teh geus teh misalnya. Kan dosa menjero hate. Tapi yang geus ngomong, dek, jelema itu teh hideung dosa. Menjero hate bae.
Beda lamun penyakit hati beda ya teh bumbu-bumbu. Ya, lamun beda jeung aduh sewot tuh. Wah, boga tetanggana boga mobil anyar, sewot. Nah, ini udah mulai kalau itu tuh sudah ada perusakan. Dosanya itu apa? Dosanya bukan dalam hatinya, tapi ketika dia mengerjakan sesuatu itu yang dianggap dosa. Ekspresi dan inspirasi keluar dari hatinya itu dosa. Kalau masih dalam hati belum. Tapi itu bisa ngarusak amalan-amalan. Ate nangges goreng mah terus ngecek di hati ngecek eta geus ngarusak. Akhirnya bakal ngamalkeun anu awon ya. Semacam itu. Wa qauluhu ta'ala wala tamutunna illa wa antum muslimun. Tadi kan tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Dan wasiat dari Allah Subhanahu wa taala seperti kita tahu tadi pertama suruh takwa sebaik-baiknya takwa, tapi kita tidak mampu, tapi ala kulli hal keluar ayat lagi yaitu wattaqullah mastata'tum, sebisa Anda. Tapi sebisa Anda pun jangan memanipulasi keadaan Anda. Ngomong aing teu kuat teu bisa. Selagi Anda mampu datang. Jangan memanipulasi ya. Jangan memanipulasi. Itu. Dan segala sesuatu yang masih terlintas dalam hati masih belum dikatakan dosa, asal jangan sampai dikeluarkan ya dalam lisannya atau dengan gerakannya. Kata di situ itu wasiat dari Allah Taala untuk daripada hamba-hambanya bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi hakikat takwa sesungguhnya adalah hati. Ketika hatinya baik, hatinya benar, itu yang dikatakan dia bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu sambungan ayatnya apa? Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Dan wasiat dari Allah Ta'ala berusaha jangan sampai kamu mati kecuali matinya dalam keadaan Islam. Amara minhu subhanahu ta'ala bil maut. Al-Islam merintah di Gusti Allah ya bahwasanya ini adalah agama dalam kitab agama yang paling benar. Wa annahu la yaqbal min ahadin siwah wa annahu la yaqbalu min ahadin la yuqbalu min ahadin siwah. Tidak akan terterima agama di sisi Allah kecuali agama Islam. Inna dina indallahil Islam, sebagaimana yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala, "May yattaqi ghaira Islam dinan fala yuqbal minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin." Dalam ayat pun dikatakan, jangan sekali-kali kamu mencari agama selain Islam. Kenapa? Karena tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan di akhirat bakal dalam keadaan merugi. Hanya Islamlah yang akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dikatakan bahwasanya laisa biqadril insan ala ayyamut nafsi al-Islam, dan manusia juga sebenarnya tidak mampu. Itu semua ketentuan dari Gusti Allah. Cuman Gusti Allah telah masihan jajalana kanggo ngajantenkeun nganyukseskeun anjeunna maot dalam keadaan Islam, karena tidak ada ya yang paling berharga dalam diri kita kecuali hanya satu yang paling berharga, mati dalam keadaan Islam. Nu sering diemut dipirang ku urang nu disebutkeunna husnul khotimah. Diberi duit saloba-loba sok pakaya leg mewah aya 20 mobil aya 30 pamajikan aya 4 misalkan, tapi modalna dalam keadaan lain Islam dah ya. Jadi hayang kumaha hayang beunghar ongko selamat ongko Islam ongko nya eta mah lain pilihan ya, bukan pilihan. Walaysa biqadril insan ala semua bisa, itu pilihannya. Justru ketika kita dimatikan dalam keadaan Islam, ini satu karunia yang sangat besar dari Allah Subhanahu wa taala, dan Allah telah memberikan jalan lahu sabilan ila dzalik idza akhadha bi kana qad ata billadhi huwa alaihi wa bagaimana jalannya? Ya mengikuti perintah Allah, melaksanakan perintah Allah, dan selalu berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada dalam keinginannya, dalam hatinya, ya Allah mun ngadoa teh unggal ge salat teh ulah lepas menta ka Gusti Allah, mati dalam keadaan husnul khotimah, mati dalam keadaan Islam, dan benci kepada mati selain Islam. Udah di hatena. Kalau udah ada di hatinya, insya Allah itu giringan dari Allah Subhanahu
wa ta'ala. Anta waliyun fid dunya wal akhirah, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Itu doanya Nabi Yusuf, ya, diajarkan oleh Nabi Yusuf bin Yakub alaihi wassalam. Anta wali, kamu yang mengatur. Siapa yang mengatur? Allah subhanahu wa ta'ala yang mengatur segala-galanya. Fid dunya wal akhirah, urusan dunia dan urusan akhirat adalah Allah yang mengaturnya. Ya Allah, tawaffani musliman, matikan saya dalam keadaan Islam, wa alhiqni bis salihin, dan gabungkanlah, kumpulkanlah kami bersama orang-orang soleh. Wa ansa'na an amanu wa tu'adu min qur'an bil uqubah. Rabbana afriq alaina sabran wa tawaffana muslimin. Wa haqqan Allah ta'ala Ibrahim alaihissalam, dan juga Nabi Ibrahim alaihissalam wasiat kepada anak-anaknya, dan Yakub juga wasiat kepada anak-anaknya. Wasa biha Ibrahimu banihi wa Yakub, ya bani innallaha astafa lakumuddin fala tamutunna illa wa antum muslimun. Terus dulu para nabi-nabi itu setiap mewasiatkan kepada anak-anaknya, wasiat yang terus selalu diulang-ulang kepada anak-anaknya, seperti Nabi Ibrahim kepada Nabi Ishak, dan siapa? Nabi Ismail, dan juga Nabi Yakub kepada anak-anaknya. Itu selalu diulang-ulang, ya, ulah sampai maut selain agama Islam, kudu maut agama terus, ya. Jangan sampai lepas habis sholat 5 waktu minta sama Allah, ya Allah minta husnul khatimah, karena itu yang paling terpenting. Wal insan al istihad fi hifdzil islamih, dan orang manusia kita harus berusaha semaksimal mungkin, ya, semaksimal mungkin dengan menjaga agama ini. Agama Islam orang aya ngaraoskeun, urang diislamkeun. Alhamdulillah agama orang Islam kudu dijaga, kudu diperkuat deui. Nah, seperti halnya sekarang kita kumpul aya pengajian, ini memperkuat untuk keimanan kita, agar kita mati dalam keadaan Islam dan iman. Wa alaihi aidan ayujaibul ma'asi wal adab, bukan hanya mengikuti perintah Allah untuk menjaga Islamnya, tapi harus menjauhi daripada kemaksiatan yang dilarang oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tazal sa'ila minallah husnul khatimah, jangan sampai kita lepas luput setiap harinya selalu minta husnul khatimah. Kenapa? Karena waqad balaghana anna syaitan la'anallahu yaqul qasama dhahril ladzi yas'alullah ta'ala husnul khatimah. Kalau orang udah minta selalu husnul khatimah, setan teh tonggong nanti nyeri. Jika seperti orang yang ketika digebuk tonggong naku non balok anu gede. Setiap umat Nabi Muhammad hamba Allah, ya Allah husnul khatimah, ya Allah husnul khatimah, ya Allah husnul khatimah, eta setan tonggongnya remuk. Paling benci setan lihat umat Nabi Muhammad hamba Allah kalau sudah mengucap dari lisannya minta husnul khatimah, karena haknya mempunyai hak siapa? Allah mematikan dia husnul khatimah atau suul khatimah. Nah, ini hambanya selalu minta husnul khatimah. Allah punya sifat Ar-Rahman Ar-Rahim. Kata setan teh paling sewot mun geus ningali jalma anu ngadoa minta husnul khatimah. Wa aktimil hamd syukrillah ta'ala anil Islam fa inna a'dhamu ni'am. Syukur demi Allah, paling besarnya nikmat adalah nikmat ketika dia dijadikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, ditakdirkan untuk menjadikan agama Islam. Dan tetapi wa alaika an tazal khaifan, tapi jangan lupa juga selalu dalam hati kita kasieun naon, sieun urang maot suul khatimah, sekalipun kita ahli ibadah. Geus lah sok aya tenang lah, da urang mah ahli ibadah, urang mah ahli ka masjid, urang mah ahli sedekah, tenang. Tadi ge cenah amanatna lamun hayang husnul khatimah kudu loba ibadah, ceuk saha. Kudu boga di hati ge rasa takut, ini yang dikatakan antara dan roja. Iya kan ayat bab dalam ilmu tasawuf, nanti di akhir ada bab khauf dan roja, ayat takut dan ada harapan. Harapannya ketika kita taat berharap husnul khatimah. Takutnya apa? Takutnya di lauhil mahfud urang teh tetep dicatat ke Gusti Allah mati dalam keadaan suul khatimah. Jadi kudu kasieun, kudu aya kasieunna. Kumaha kasieunna urang ngajagana, ya kudu hati-hati. Kudu hati-hati, jangan ada sedikit pun dalam hati kita merasakan geus lah tenang, urang mah bakal husnul khatimah. Ulah aya bahasa kita. Terus ngadoa, terus aya kasieun.
Kenapa? Karena dalam satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Walladzi la ilaha illa ghairu inna ahadakum la ya'mal bi amal ahli jannah hatta ma yakunu bainahu wa baina illa dira' fa yasbiqu alaihi alkitab fa ya'malu bi amali ahli nar fa yadkhuluha wa inna ahadukum la ya'mal bi amali ahli nar hatta ma yakunu bainahu wa baina illa dira' fa yasbiqu alaihi alkitab fa ya'malu bi amali ahli jannah fa yadkhuluha." Subhanallah, karena ada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tadi saya katakan, kudu aya boga kasieun sieun matina dalam keadaan suul khotimah anu ahli ibadah ge. Kenapa? Karena sieun tos dicatat Gusti Allah, anjeunna teh ada beberapa orang yang diberi contoh sama Allah taala, mereka melakukan amalan-amalan ahli sorga, tapi kitabnya, catatannya Gusti Allah takdirna mendahului dari amal-amalnya, tertulis dia mati dalam keadaan suul khotimah. Tinggal sajeung kali innalillahi wa inna ilaihi raji'un, tapi subhanallah anjeunna ngamalkeun amalan ahli neraka, akhirnya mati dalam keadaan suul khatimah. Dan orang-orang yang ahli neraka yang sudah melakukan amalan-amalan ahli neraka, ya amalan-amalan ahli neraka, tapi tertulis di situ di kitabnya dia ahli sorga, tinggal saja kali reka neraka, malaikat saat ngajemput anjeunna taubat ka Gusti Allah, dia ahli sorga. Para ulama di sini menjelaskan ini hadis, mereka meneliti kok bisa ya, memang itu semua Allah hakvet Allah, tapi ada sebab-sebabnya. Biasa nama nu kararieu teh mereka ahli ibadah, tapi subhanallah ti soledah akhir hayatna teh ti soleh. Biasana nu kararieu teh jalmana urusana biasana loba urusan hablum minallah bae, loba urusan hablum minallah, arang urusan hablum minanas. Geus pokona mah aing mah ka masjid, haji, salat, ibadah, tetangga gering karep teuing, bora-bora rek nengok modar ge kajeun teuing cenah paribasa. Tidak ada hablum minanas. Biasanya seperti ini bahaya. Sajeung kali manehna erek sujud ka masjid, subhanallah ningali awewe ka masjid ya. Di jalan awewe geulis, Pak Haji cenah. Mengkol dibawa tah awewena. Modar ke jeung awewena, suul khotimah aya bae jalanna teh. Biasanya kayak gini, ini orang-orang yang melupakan urusan hablum minanas. Tapi preman, wah subhanallah. Salat, manehna boga yakin salat wajib, cuman yang masih can menang hidayah. Tapi masya Allah sosialitasna tinggi, sosialna tinggi. Mun aya tetanggana geuring geuwat nulungan, panu ngadoakeun lah. Ya Allah, jang maneh teh. Segera tobat maneh teh, muhun hatur nuhun doana. Subhanallah. Rek mabok, kaluar ti imah rek mabok, rek ulin. Baheula mah pasar Ciporelang teh masya Allah. Aya mantan-mantan meureun di dieu. La ilaha illallah. Masyaallah, nya baheula bakal leutik keneh abdinya heuh. Pasar Ciporelang teh markas terus. Markas geng heuh. Masyaallah. Di luar ka imah teh rek mabok lah aing tah cenah. Subhanallah, anjeunna memang menang doana masyarakat meureun, bager ka masyarakat teh, sok ngabantuan, sok ieu. Tara nyusahkeun batur, tara nyiksa batur, tara nyiksa batur teh tara. Teu meunang laknatan lah henteu, maningale rek mabok lah, rek meuli minuman. Tadi ngaliwat ka masjid, dirangkeun tausiah, subhanallah. Pas bilang taubat, umur sedikit, engkol ke masjid dah, diuk di masjid. Terus lah tobat bae aing mah asup ke masjid. Di masjid pakai husnul khotimah tah. Padahal can salat. Subhan. Itulah. Ya, makanya kita harus ada rasa takut. Ulah sok ogohan geus aing mah ahli ibadah bakal husnul khotimah ceuk saha. Urang teh loba ka batur teh loba nyerikeun hate, bahaya. Loba kadang-kadang dilaknat ku batur. Masya Allah ya. Jadi emang kudu seimbang urusan hablum minallah sareng hablum minanas. Bahkan Nabi Muhammad mah geus sabaraha kali gua jelaskeun hablum minanas lebih sering ngajarkeun kepada sahabat-sahabat. Masya Allah, yang urusan hablum minanas mah loba nu ngadoakeun. Dia baik sama orang, sama tetangganya, apalagi urusan tetangga sampai Jibril teh ngawasiatkeun Kanjeng Nabi tentang Allah bil jiran. Kudu hati-hati ke tetangga teh, sampai wasiatna eta teh ti Jibril Kanjeng Nabi teh seakan-akan tetangga teh bakal menang warisan ti anjeunna. Masyaallah. Tak urusan hablum minanas sampai sakituna. Sampai sa'adunnu kata Nabi Muhammad, saya menyangka
bahwasanya Jibril teh kudu ngati-ati tetangga seakan-akan tetangga teh bakal menang warisan di tetanggana nya siga dulu siga keluarga dewek siga anak dewek gitu. Sampai pernah Al-Imam Ahmad bin Hambal punya tetangga. Ahmad bin Hambal ini punya tetangga, Pak. Tetangganya ini arti kata dia bukan orang Islam, non muslim. Empetan bumi sareng Imam Ahmad bin Hambal. Baheula mah tembok baheula jeung tembok ayeuna beda. Baheula mah saimah dua imah teh satembok. Jadi lamun dia ngomong teh ka dieu teh tah ngadengikeun teh kadenge tetangga. Baheula mah mungkin zaman ayeuna masih ada lah. Kalau saya waktu dulu rumah sepuh abdi abah ke di Tegal, subhanallah satembok teh dua imah. Satembok teh dua bumi. Jadi lamun tetangga ngomong teh kapireng. Itu Imam Ahmad bin Hambal di zamannya sebelahnya itu tetangganya orang non muslim. Dia mau jual karena dia mau pindah sama keluarganya. Mau pindah. Mau dijual berapa? Pasaran di situ katakanlah 50 juta. Dia mau jual 100 juta. Mulai cina pasaran di dia tadi masa kita 50 juta. Udah macam jual harga pasaran 50 juta, mana minta 100 nah. Iya, 50 juta harga pasaran, 50 juta nah tetangga jeung Imam Ahmad bin Hambal cina. Moal aya tetangga siga jelema ieu cina. Bageurna minta ampun. Sampai sakituna. Jadi mahal teh imah teh gara-gara naon? Tetangga. Cuman ayeuna mah moal. Bagian jual murah mah tetanggana bajingan cina. Ya hadap cina. Wallah aing geuring kitu nyaho nah. Boro-boro patanya, boro-boro senyum, manyun menu aya. La ilaha illallah. Masya Allah sampai sakitu. Lain namun aya urang boga kasusah. Era kamu mereka dulu di Bandung, karena tangga heula. Banyak kan gitu lompatan naon deh. Masya Allah sampai segitunya. Ini contoh daripada hablum minanas. Itu kadang-kadang kita yang ahli taat ahli ibadah jangan merasa geus lah urang tenang. Bakal khususnya saha. Sing kudu boga kasieun, urang sieun suul khotimah gara-gara urang sok nyakitin batur, gara-gara urang boga hate goreng ieu nyebabkeun urang akhirna ibadah tinggal sajengkal di ka sorga blenyeng. Apa bae geulis ka dieu alah mengkol heula. Mengkol keduduaan cepeng-cepengan tangan modar suul khotimah tah naudzubillah. Padahal ibadah kabeh. Sampai sakitu nah wallahu a'lam. Jadi kudu hati-hati ya. La ilaha illallah ya. Fasbiqu 'alal kitab fa ya'malu bi amal ahli jannah fayadkhuluha. Wallahu a'lam. Insyaallah nanti wa fihi ghayatut takhwif li ahli taqwa wal istiqamah. Dan juga harus lebih takut lagi orang-orang yang lebih takwa harus lebih takut lagi. Orang lebih ahli ibadah nu 1000 rakaat tunggal peutingna, wiridna leuwih kuat. Eta kudu leuwih sieun deui nu kitu suul khotimahna. Kudu leuwih sieun bahaya. Apalagi yang ahli maksiatnya juga harus lebih takut lagi. Wa kana ba'du salafun salih yaqul wallahi ma anuslubi ayyus liba illa sulib. Ya Allah katanya setiap orang-orang soleh ini berkata, orang soleh selalu berkata tidak ada yang aman dari antara kalian dari agamanya. Kalau sudah bagiannya ditarik sama Allah Subhanahu wa taala, ya dia bakal ketarik itu antara suul khotimah atau husnul khotimah. Allah yang mempunyai hak veto, Allah yang mempunyai hak segala-galanya. Waqad kana salafun shalihin fil khauf min khatimah suul amal wa hatta qul bala wa urida alayya, sampai orang-orang soleh mah nyarios teh cenah lebih baik saya mati dalam keadaan Islam husnul khotimah di depan pintu kamar daripada mati secara syahid di depan pintu rumah. Kenapa? Karena nggak tahu antara pintu kamar dan pintu rumah itu kan ada jarak. Bisik tidinya teh Allah ngagantikeun urang mati suul khotimah teh jadi syahidna tah mending keneh paeh bener-bener Islam kajen teuing teh syahidna gitu. Ini mengandalkan orang salafun saleh saking takutna jadi tong main-main kudu boga aya rasa takut urang teh dicatet ku Gusti Allah di Lauhil Mahfuz teh mati dalam keadaan suul khotimah kudu aya boga rasa eta. Wallahu a'lam ya. Mudah-mudahan insyaallah urang bisa tambah takwa deui, tambah bisa ngajaga deui urusan hablum minallah sareng hablum minannasna. Amin ya rabbal
alamin. Wallahu a'lam bishawab. Mangga pilih ayat pertanyaan, silahkan, masih ada waktu 10 menit. Ayat kursi pahamnya, masih emutnya. Sok mulai ini ya, lebat ke bumi ya. Masih ayat kursi, bisa kita keluarkan ya di masjid malaikat. Pas keluarnya jurik naon ka imah, asup teu make ayat kursi, pas saya akan palaur bisik ngomongkeun tau tanya be rumah sare jeung pamajikanna, Pak, isukan teh bayar hutang. Keula, wah, apa saya. Ku ayat kursi mah moal. Ya, kadang-kadang kan setan teh macam-macam. Wallahu a'lam. Jangan lupa ya, kursi masuk rumah, keluar rumah, mau tidur, sholat 5 waktu dan selepas wudu. Allahu. Cukup? Enggak, Pak Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi. Mungkin sanes pertanyaan, tapi nuhunkeun doa supados hate urang tetep bersih, kinten-kinten doana atanapi amalan kumaha eta unggul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orang selalu berusaha bagaimana mempunyai hati bersih, tidak ada sewot, tidak ada higitnya. Itu bukan hanya saja doa, tapi harus ada usaha. Harus ada usaha. Pengen topik ciri nu hatina bersih nu kumaha? Nya tingali bayi budak leutik eta hatina bersih. Alah, budak leutik hatina bersih. Kumaha contohna kieu ge? Budak leutik lamun pasea garelut, akurna tereh henteu? Tereh. Coba lamun kolot. Lila, jangankan dugu-duguan, pak ece-ece sampai 7 turunan tak mau ngomong. Berarti goreng boga hati. Ini kan tanda-tandanya. Bagaimana lagi yang hati jelek? Yang hatinya jelek, orang sok kegelendang. Bulan kemarin saya jelasin. Nu hatena sok kegelendang kurang we suudan Gusti Allah. Kumaha sih? Itu ya. Oh ya, corona ya. Kegelendang. Da boga hati kok. Hati goreng. Nah, gimana caranya? Pertama, ya. Amalannya yang harus diamalkan 2. Banyak sholawat sama banyak istighfar. Orang kan sudah ada bilang, datang ke kiai-kiai hayang ngimpi Kanjeng Nabi. Kiai ngomongna naon? Seueur leres. Seueurkeun sholawat, seueurkeun. Moal bisa ningali Nabi lamun boga hate goreng. Jami antos mimpi Nabi hatena halus. Olak Nabi mah. Kotor hayang katimu Nabi, molor dalam keadaan pinuh ku dosa. Teu daek wudu, sholawat hanteu boga hate kotor. Wah, nya moal bisa katimu. Makanya kan ulama-ulama bilang dong, jadi minta amalan lah yang katimu Nabi, sholawat sing seueur. Kenapa? Karena sholawat yang banyak itu cahaya, dan sholawat itu amalan yang sudah pasti diterima, pasti mual karanteu. Ayo amalan saja mah kan kudu ikhlas heula, kudu wah loba. Tapi sholawat mah geus pasti ditampi. Ketika pasti ditampi itu pasti jadi cahaya. Cahaya itu yang membersihkan hati. Ketika cahaya itu banyak masuk ke dalam hatinya berkat sholawat, hatinya bersih, bisa ketemu Nabi. Bisa ketemu Nabi, jangankan mimpi, ya gogo ketemu langsung. Kadang-kadang nggak sadar kita lagi baca sholawat, tidur, nggak sadar Nabi ayah di payunan orang. Bukan yang tidak mungkin, 1, 2 banyak. Biasanya tahap-tahapan awal kita ketemu para aulia dulu, ketemu Syekh Abdul Qadir Jailani, tapi lain sok kadang-kadang ayah sok pura-pura, orang putih sudah project jadi dukun gitu mah. Ya la ilaha illallah. Jadi itu perbanyak istighfar sama perbanyak sholawat. Terus ya, mau tasbih kemana-mana mau tasbih ya, atau kalau nggak ada tasbih nu cetekan gitu teh ledik ayah ya, atau misalkan geus lah malasnya geus maca sholawat geus kudu dihitung deui bisa. Terus Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, pondok mah sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Paling enak sholawat, paling enak ya, sampai dikatakan sholawat itu adalah amalan sebaik-baiknya amalan untuk taat kepada kedua orang tua. Bayangkan, bisa jadi gitu. Kenapa? Bisa jadi gitu karena ketika kita sholawat, Nabi ngebalas deh, dan Nabi mendapatkan laporan satu sholawat dari malaikat, dan malaikat itu menyebutnya bukan namanya fulan saja, tapi nama fulan dan abahnya. Bahkan Ahmad, malaikat ngomong Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, malaikat ngomong ya Rasulullah, ya Nabi Allah, itu Ahmad bin Abdullah. Ahmad bin Abdullah telah bersolawat kepada Nabi, ngadoakeun dan ngabalikeun bukan buat saya aja, tapi buat bapak saya juga. Namun bapak orang menang kiriman ti Kanjeng Nabi, halus deh. Doa salawat eta. Jadi sampai dikatakan ahsanul bir, sebaik-baiknya bir. Lain bir inuman kahade ya.
Lain rib kan bir. Aduh, bukan bir minuman ya, tapi bir itu dalam bahasa Arab, bahasa Indonesia kebaikan ya. Sebaik-baiknya kebaikan untuk orang tua yang sudah meninggal dunia ataupun yang masih hidup dikatakan taat kepada orang tua, yaitu ketika kita baca sholawat di hadis eta. Karena Kanjeng Nabi nyebutkeun lain nami urang bae, urang didoakeun nggak didoakeun, sampai dalam riwayat lain bukan kolotnya saja tapi sareng kakekna enjidna Ahmad bin Abdullah bin Muhammad. Wah, sebutkeun menang kabeh. Lamun urang sapoe 100 sholawat, wah geus pasti diterima. Lamun urang sedekah jeung kolot bisa diterima, bisa hanteu, bisa hayang dipuji lah. Kamu sebutkeun nama aing ada ya. Abah ya Allah, wah. Mending sholawat. Tapi nyanggeus da cek abi sholawat bae, entong mere duit oh nya salah deui nu kitu mah. Nyaripu deui nu kitu mah. Nya eta mah manipulasi sorangan. Ulah duit ongko-ongko, sholawat sing loba gitu. Sholawat teh kanggo ngabersihkeun hati. Ketika hatinya terus berusaha untuk bersih, nanti ketika memberi untuk masjid, untuk orang lain, insya Allah hatinya ikhlas. Eta bae ya, sing seueur-seueur sholawat sareng istighfar. Wallahu a'lam. Aya deui 5 menit. Aya tamu abdi na masalah nih. Siapa yang tadi mau tanya? Ada lagi? Udah, salapar namanya, santapan jasmani sebentar lagi. Allah mudah-mudahannya barisa istiqomah. Yang penting mah boga hate balar sih geus enak. Ya, teu boga kasewot. Nya biasa tapi manusiawi memang. Kasinggung pasti ayalah. Ketika kita pun bukan semua dianggap sama dengan kita. Geus tah teu naon cacur be ngomong mah. Kudu boga hate bersih maneh mun aing ngomong ulah kasinggungnya. Urang kudu boga bisa ngajaga perasaan jalma teh beda-beda. Itu ya, tapi orang berusaha jelas hati orang gak semua layak kasebot pasti urusan dunia biasanya urusan dunia. Wallahu alam. Ini nama berusaha bertakwa semaksimal mungkin dan selalu minta sama Allah dalam mati dalam keadaan husnul khatimah. Wallahu a'lam. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka ridhaka, Allahumma nas'aluka al-jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من وليت ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعالى فلك الحمد على ما قضيت نستغفرك ونتوب إليك نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين على من وسلفنا صالحين وعلى من وحبب عمر وإلى حضرة النبي. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil. Intina mah ibu bapak mun bisa mah taklim teh belajar teh pengajian teh dua, ilmu tasawuf, ilmu nu kararieu ya. Nya kanggo ngabersihkeun hate, masalah takwa, sama satu lagi ilmu fikih geus paling enak. Terus sejarah mah geus batak kada panjang teuing. Karena ilmu sehari-hari dalam sholat, masalah air suci, air mutanajis itu penting ya. Jadi mun diusahakeun mah dalam waktu 1 bulan setiap minggu itu ya dibikin dua taklim, yang kan seminggu 4 kali, cuman dibikin 2 kategori fikih sama tasawuf. Kalau dari tasawuf nanti ada hadisnya, ada Qur'annya. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.